مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأموال. ولآخر رسول مرسل يا رسول الله وصبورا قد تجلى يا نبي خير pimpin para santri di dia anu biasa nyontoh karena pimpinanna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah dina ieu wengi aya beberapa acara nyaeta acara nu kahiji alhamdulillah tadi kurang sadayana parantos dilaksanakeun nyaeta pembacaan Maulid Deba. Oke, pembacaan tahlilna mudah-mudahan ye pembacaan ganjaranana sing didugikeun ka ahli Korea gadok di dia amin ya robbal alamin. Oke, kabarokahanana insyaallah urang benangnya asal urang niat ikhlas. Nah eta acara nu kadua. Acara nu katiluna nyaeta pembacaan Gema Kalam Ilahi anu kaopatna sambutan di Babalurah. Oke, acara nu terakhir eta tausiah anu insyaallah ieu tausiah bade diisi ku guru urang sadayana. Ieu teh mubalik tunggal. Kangge mempersingkat waktu acara anu salajengna nyaeta pembacaan Gema Kalam Ilahi anu insyaallah bade dikumandangkeun ku Ustad Ishak anu ti Ciapus. Mangga waktos nyangakeun. Sallallahu ala Muhammad hadul Qur'an. Aturan yang ada upami eta misalkan aturan atas saya insyaallah sarana prasarana keagamaan yang ada di wilayah desa Gadok biasa dibantu oleh pihak pemerintah desa ya. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan atau mohon atas perhatiannya. Subhanallah, 165 negara, Indonesia saja 746 bahasa daerah. Loba teh kira Bu. Makanya di pesantren meskipun secara dasar Ribados Oge di samping dari Agus juga pernah beliau lama di Inggris. Makanya malam Sabtu khusus ini santri untuk conversation bahasa Inggris, untuk muhadasah bahasa Arab. Ya, itu diantaranya. Banyak yang lain-lain, itu diantaranya. Oleh karena itu, ibu-ibu para jamaah dipersilahkan banyak, yaitu anak-anak yang tidak sekolah, yang tidak pesantren, anu nganggur. Itulah wabil diarahkan, disalurkan kepada anak-anak yang nganggur. Kalau santri jangan diganggu, betul nggak? Oh, jangan diganggu. Santri biar domba nggak paham kadang-kadang ya. Itu diantaranya. Oleh karena itu bukan berarti santri nggak boleh kerja, nggak boleh tani. Ya kalau sudah waktunya. Kenapa? Akibat daripada yaitu
banyak karbitan-karbitan, tidak sedikit sekarang di media sosial, ya di audio, di media elektronik dan lain-lain. Akhirnya sekedar bisa komentator dan sebagainya disebut ulama dengan bahasa juga masalah kafir non muslim kacau, bahaya akan merubah daripada yaitu nanti ajaran Islam nas Al-Qur'an, nantinya bahaya. Itu kan cukup santun dengan bahasa lapan kafir. Kafir itu orang yang menutup diri tidak mau menerima ajaran Islam, disebut kafir. Kalau dirubah bahaya. Qul ya ayyuhal non muslim. Kira-kira salah nggak? Salah. Itulah tugas-tugasnya. Kenapa? Makanya para santri-santri doakan para jamaah sedayana. Ini yang di modern banyak nih, yang salafiyah nih, yang kurang, yang jarang. Ya makanya tugas para ulama mencetak kader imam muttaqi. Seueur parupus di urang sadayana seueur. Masya Allah. Sesuai dengan sabda Rasulullah SAW, riwayat Abdullah bin Amr bin Ash, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantizuhu minal ibadi walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yabqa alimun ittakhadha nasu ru'usan juhala fasu'ilu wa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Naudzubillahi min. Allah Subhanahu wa taala tidak akan langsung mencabut ilmunya dari masing-masing hamba-hamba Allah, tetapi Allah diwafatkannya para alimil ulama, sehingga nanti tidak sisa lagi orang-orang yang alim. Kemudian mereka mengangkat pemimpin-pemimpin yang juala, pemimpin-pemimpin yang bodoh. Nanti mereka ditanya langsung berfatwa tanpa ilmu, akhirnya fadallu wa adallu, sesat menyesatkan. Naudzubillahi min. Oleh karena itu dengan banyaknya wafat ulama kita patut bersedih para jamaah sesuai dengan sabda Rasulullah SAW, malam yahzan bimautil alim fahuwa munafikun. Barang siapa yang yaitu tidak merasa prihatin dengan wafatnya ulama, maka itu termasuk orang yang munafik. Naudzubillahi min. Sabda Rasulullah SAW, mautul alim musibatun. Yang namanya wafat seorang alim merupakan malapetaka lazim baru yang tidak bisa mudah dipulihkan. Wasulmatul la tusadu, dan kecacadan yang tidak bisa ditambal. Wahuwa najbun tumisa, wafatnya seorang alim itu laksana seperti bintang yang pudar sinarnya. Wa mautul qabilah aisaru min mautil alim, wafatnya sekelompok manusia itu jauh lebih ringan dibanding dengan wafatnya seorang alim. Oleh karena itu guru kita masih banyak, mudah-mudahan sing para yang yuswa sehat wal afiat, amin, sehingga terus bosen-bosen orang saya ngadidik kangen kemaslahatan dunia dan akhirat, amin ya Allah ya Rabbal. Kemudian itu tugas fungsi ulama, yaitu himayatuddin anil aqaidil fasidah wal afkaril munharifah. Tugas daripada alim ulama itu adalah menjaga, memelihara daripada akidah-akidah yang rusak dan pemikiran-pemikiran yang menyimpang, radikal. Karena bangsa Indonesia ini dihadapi dengan radikalisme agama, radikalisme sekuler. Radikalisme agama ada itibayun, terlalu kanan. Ya, ini tekstualis, tidak lagi yang namanya bisa untuk kompromi dengan masyarakat dan kemajuan. Sudah berani di kuburan ngarang adan. Ini awas, hati-hati ya. Ada mutagoyirun, ini pahamnya menafsirkan agama. Agama jangan agama yang paling benar adalah agama Islam, berarti agama yang lain benar juga. Betul nggak? Dina indallahi, sesungguhnya agama yang benar adalah agama Islam. Belum yang namanya liberalisme, kebablasan. Ya, disesuaikan dengan hawa nafsu, menghalalkan segala cara hedonisme. Ini sangat berbahaya. Makanya kita ikuti mutawasitun, rekod daripada paham Ahlussunnah wal Jamaah bermazhab Imam Syafi'i, insya Allah. Kemudian juga tugas ulama adalah himayatud daulah, menjaga kedaulatan negara Republik Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Ayo kita sama-sama anak muda para jamaah Islamiyah sekaligus pesantren tingkatkan daripada uhwah Islamiyah, uhwah watoniyah, uhwah basyariah, tingkatkan yaitu toleransi antara umat beragama, toleransi antar umat beragama, toleransi antara bangsa dengan negara.
Amin ya Allah ya Rabbal insya. Kemudian juga tugas ulama islahul ummah, untuk memberikan kemaslahatan kepada umat melalui majlis-majlis taklimnya, melalui pengajian-pengajiannya dan lain-lain. Hadirin jamaah rahimakumullah, kalau kita berbicara pondok pesantren, kalau kita berbicara yang namanya adalah Isra Mi'raj, ini semuanya kembali kepada sejarah perjuangan daripada salafus saleh yang telah diperjuangkan oleh Wali Songo yang merupakan kepala kelompok dari sejumlah besar mubalik-mubalik Islam yang beroperasi khususnya di daerah Pulau Jawa, di daerah Pulau. Karena ibu para jamaah, Maulana Yusuf itu di Bogor jumlahnya kurang lebih 7 tahun mengembangkan syariah Islamiyah, faham al-sunnah wal jamaah, bermazhab Imam Syafi'i, diajarkan tentang tahlilan dalam kamautan 40-an, natusna termasuk hawana, ayat marhaba, ayat ratib, ayat rajaban, ayat muludan, ayat muharraman, ayat pernikahan, ayat khitanan, itu oleh Maulana Yusuf kurang langkung 1526 masuk ke Bogor. Maulana Yusuf masuk ke Pajajaran Bogor, lain ngarebut itu Pajajaran, tapi Maulana Yusuf memang keturunan buyut daripada yaitu Prabu Siliwangi yang kedua. Lamun bicara Maulana Yusuf, berbicara ke Maulana Hasanuddin, bicara Maulana Hasanuddin, berbicara kepada Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon, berbicara sejarah Hidayatullah ini nyambung cucu daripada kerajaan Pajajaran Bogor yang disebut dengan yaitu Prabu Siliwangi Nuka II. Kita orang Sunda perlu mengetahui tentang rentetan raja-raja Sunda yang ada di Jawa Barat. Pertama, kerajaan Tarumanagara disebut Prabu Sanghyang Singhawarman, raja di Raja Guru. Kemudian kedua, kerajaan Kendang Sri Guru Manikmaya. Yang ketiga, kerajaan Sunda Prabu Sanghyang Tarusbawa. Yang keempat, kerajaan Galuh Ciamis Kawali, itu Prabu Sanghyang Aji Gunalingga Wisesa, dan termasuk yaitu Pajajaran Sri Baduga Maharaja Prabu Jayadewata, yakni Prabu Siliwangi anu kadua. Tos arapa carinya ibu-ibu, tos arapa insya Allah orang mah orang Sunda. Kunaon para jamaah, para pemuda disebut Prabu Siliwangi karena kapungkur waktos Prabu Linggahyang gugur di dalam perang Bubat. Perang Bubat teh perang nyaeta suci karena dihianati oleh Gajah Mada, maka dinobatkanlah sebagai Prabu Wangi karena namanya semakin harum. Saperti riwayat pakuburana sengit Prabu Wangi, diganti kuprutana disilih jadi disebutkan Prabu Siliwangi. Cara orang beres bulan Maulud datang silih kartos, malahan harita diganti ku putrana heula, alit kene diganti ku raina Buli Suro. Buli Suro teh nu gaduhan putra Brataregawa nu nikah sareng Dewi Siti Farhana nu ti India bareng Sun Sekuro mukim di Indonesia ieu. Nah, itulah termasuk konon katanya orang yang pertama pakai sarung di Indonesia ieu nyaeta ibu-ibu, termasuk pakai samping kebat Siti Farhana dari India, termasuk dari Brataregawa nu pertama pakai samping di Jawa Barat. Jelas? Jelas? Tuluy barulah Dewa Niskala putrana henteu janten raja maka incuna, yaitulah Sri Baduga Maharaja Prabu Jayadewata. Jadi Niskala Wasukana Prabu Siliwangi nu pertama, nu kadua incuna yaitu Sri Baduga Maharaja Prabu Jayadewata atau Prabu Siliwangi anu kadua. Kumaha nasabna kasih Maulana Yusuf, nasabna kasih Maulana Hasan Banten, nasabna kasih Syarif Hidayatullah. Tos jararah ka Banten atos? Alhamdulillah. Ka Maulana Yusuf atos? Ka Maulana Hasan atos? Ka Cirebon atos? Alhamdulillah. Kieu Ari Prabu Siliwangi teh ibu para jamaah ngagaduhan istri 16 loba teu da harita mah pan Sunda wiwitan putrana aya 74 sabaraha 74. Nah anu jurusan Syekh Syarif Hidayatullah mah
nikahlah Prabu Siliwangi ka Dewi Subang Larang santri Syekh Kuro Kerawang. Teu mungkin teu Islam lamun teu lebet Islam lamun telebet Islam lamun ditikahkeun mungkin ditikahkeun lamun telebet Islam, maka lebetlah Islam nikah sareng Dewi Subang Larang, lahirlah 3 putra. 1423 lahirlah Walang Sungsang disebutkeun Cakra Buana. 1427 lahirlah Laras Santang disebut Saripah Muadain, ye ibuna Syekh Sarif Hidayatullah. 1429 lahirlah Prabu Kiang Santang Sunan Rahmat Godog di Garut. Atos sejarah ka Godog atos. Di Garut, di Godog, ibu. Satrasna ibu Praja Masadayana, ieu Laras Santang sareng Walang Sungsang masantren di Sunan nyaeta Gunung Jati atau Gunung Sembung di Syekh Nurul Jati atau Zatul Kahfi. Lami anjeuna diberangkatkeun masantren ieu Laras Santang nyaeta ka Mekah. Di Mekah waktu toat kerasan Raja Said Syarif Abdullah Raja Mesir bojona pupus eta keur toat teh Laras Santang kakawis ku eta Raja Mesir percis almarhum, maka dilamarlah langsung gancang kerosna ditikah diganti namina Sarupah Mudaib, lahirlah nu pertama Syekh Sarif Hidayatullah, nu kadua Syekh Nurullah. Syekh Nurullah ngalanjutkeun kerajaan di Mesir, Syekh Sarif Hidayatullah ngalanjutkeun daripada perjuangan yaitu Rasulullah SAW melalui pendidikan pondok pesantren. Pesantren di Mekah, di Madinah, di Baghdad, di Irak, di Hobab, di Najd, di Riyadh, yang lain-lain. Maka Syekh Sarif Hidayatullah sanggeus diangkat mendapatkan martabat waliullah, maka pertama mukim satajan di Cirebon, satajan dakwah diurang di Jawa Barat, maka anjeunna ngembangkeun dakwah Islamiyah di daerah Cina. Terang bu Cina, terang daerah Cina. Di Cina teh ibu para jamaah harita merbak pisan agama Konghucu, Hindu, Buddha, Zarathustra, Masta, animisme, dinamisme. Dongkap Syekh Sarif Hidayatullah kadinya terpepet sadayana sepisan anu lalebet Islam. Alhamdulillah. Tentu setiap orang yang maju itu ada biasa dikulit dinikmatin maksud aya we jalma nu syirik jalma nu hasud, sehingga dianggapna Syekh Sarif teh disebutna wali palsu. Wali naon? Wali palsu. Sehingga untuk membuktikannya maka ieu Raja Ong teh disebut Kaisar Yunglo anu paling kaya. Diurangna ngaranna Pangbeung. Apa bu Beunghar bu? Aya diurang mah ibu para jamaah sadayana nganu ngaranna Berak Beunghar teh hade kuta gede dunia bunceur leuit loba duit. Leres teu bu? Lubak libu kebon lobak teu kalebok. Leres? Seueur teu reuyeun rawi beweungeun loba hakaneun eta Beunghar. Bro di juru, bro dipantok ngalayah di tengah imah. Si Jabrik dipikir, si Jamrong dikorong ku darat di buluan. Lauk rincuk tinggal nyiuk, ayam rintik tinggal mencit. Sawahna upluk aplak, hejo lembok pamajikan kabeh dararenok, babalik kabeh baru ka anerok, sabari paranting ngalongok diang orok. Eta ngaranna Berak Beunghar di urang. Kacarioskeun gaduh putri nu namina Ongtin. Ngaranna naon? Ongtin, ieu Ongtin teh kacida geulisna. Cerah ceria segar bugas. Geulis kawanti banti endah kabina-bina geulis bawati ku ngajadi endah ku bawani bawati ku deratna. Pangawakanana jangkung tinggi semampai jangkung lencang. Kulitna limit padat kuningan sat hejo calurang. Rambutna galing muntang ikal mayang omak banyuan pamenteunang ada unsur tarangna teja mentangan halisna ngajeler paeh lamun hirup mah gugur-gugan. Socana sayung ngabulos safir. Hidungna bangir kubung-kubungan pipina katumbirian.
gadona nog sapotong, bibirna ngabundang ngadaun eceng, mulutna bundang ngadung eceng, bibirna merah jamu ambu juy basah, gigi nagu lagu mantung, tatakna terjun mas, dadakna dadak manukeun payudarana nyeungsreung, lamun ku santri mah dicomot mentak neunaheun. Cangkengna leungikeun papanting, biritna bujurna songeng pare sagedeng. Waduh ngageploknya. Bitisna buah pinding jati sajantung. Jadi ditetep diharus sieup, ditelik digirlingik di sawang di tukang lenjang. Jadi kringit lengkah perak. Mantak kaperet jaman mandang saleret, mantak bengong jaman nembong, mantak kabelat jaman mandang saliwat, mantak labuh kutu ti sodat tumak dijadi kelaleur ti sodat tongo, bingung temangi tuntung susah temangi lebah, bingah awal masa tuda bingah teu aya papadana ku babaning geulisna. Makana pemuda torojol we lamun aya hiji daerah anu cukup bagus bunga desa Kokojayan di Ciberang lebih jero tibatan sumur, tibatan henteu kasorang, lebih baik aing mah dicabut umur. Aya sok kitu aya loba bahasa mah para mubalik para santri. Buah kopo, buah kopi, buah kalayar di sepan, ulah poho kasalaki lumayan turah ngeukepan. Buah kopo, buah kopi, buah kalayar di sepan, ulah poho ke Kanjeng Nabi, urang maca sholawat, insya Allah bakal nyapaatan, amin. Buah kopo, buah kopi, buah kalayar di sepan, ulah poho panitia kaki kiai berkat ke bungkusan. Eta tergantung penafsiran. Subhanallah gancang cariosna. Iya Kaisar Ong teh penasaran karena kesaktian daripada Maulana Syekh Syarif Hidayatullah. Akhirna eta Ong tinte para jamaah putrana diasupan Bokor Kuningan palsu, terang teu Bokor Kuningan diasupkeun kos ceras sinetron ya dina Indosiar, suami yang kejam istri yang malang. Eta ya aya ya no, jadi kos turun padahal Bokor Kuningan. Teras eta si Syarif dipanggil ku Kaisar Ong teh Yunglo. Syarif Hidayatullah, lamun anjir bener wali, lamun anjir bener saksi, ieu anak kaula teh parawan, tapi beuteungna ngagedean wae. Lamun reuneuh saha nu ngareuneuh kurang mana eta. Lamun panyakit pangubarankeun. Cek Syekh Syarif Hidayatullah anak anjeun reuneuh. Salah tuh Bu Kira? Salah tuh Bu? Secara zahir salah. Sebab tadi naik tapi palsu. Mun dina sinetron mah anggal dibungkus. Leres teu? Reuneuhan teh ieu mah Bokor Kuningan dibungkus. Ceuk Syekh Syarif Hidayatullah anak anjeun reuneuh. Dianggapna wali palsu. Oh bener ieu wali palsu. Diusir Syekh Syarif. Ya, diusir panetu teh wali berangkat jelik langsung sempat sehingga berlabuh Syekh Syarif di Raden Arya Damar Ramana Syekh Raden yaitu Fatahillah Sultan Demak di Palembang, langsung berangkat ke Cirebon. Imam Yazid Bastami menjelaskan sir minal masyriq ila maghrib bi aisbin min asma'illahi ta'ala, gerak berangkat pikir wali-wali kami dari maghrib sampai masjid sampai maghrib dengan make asma Allah subhanahu wa ta'ala. Contoh saja Sunan Giri, Sunan Gresik kalau mau ngaji ke Sunan Ampel, Allah Ta'ala merintahkan malaikat Jibril untuk secepatnya merapatkan pantai Gresik dengan pantai Surabaya. Sarekah itu tantus tepi. Syekh Syarif ke jelek ayat di Cirebon. Begitu Syekh Syarif tos kagurti lompat lari di Cina langsung ke Cirebon. Pas dibuka teh putrana Bokor Kuningan teu aya, bener jadi reuneuh. Sakti teu walina palsu atau tidak? Tidak. Kabeh ngahuleng. Ieu raja Kaisar Ong teh bingung anakna hamil, bingung teu? Jadi leungit, makana dirinya langsung manggih Patih Jamaluddin, termasuk Jenderal Fashion di Guan Yin di Guan Hon, langsung supaya berangkat menuju
apalun alujum terus apal pindah ke Pulau Jawa langsung keramik-keramik nu asli dibawaan jeung hadiah supaya diubaran eta anak kaula jeung eta Kaisar Ongteng berangkat ke Cirebon maka langsung ditikah ku Syekh Syarif Hidayatullah diganti lain Ongtin ngaranna Dewi Lara Sumanding. Sumanding itu disurupkan dari Bokor Kuningan kepada Orok, lahirlah putra lalaki cek eta Syekh Hidayatullah anak kaula ieu dingaranan Raden Kuningan. Jagat minggeto anak kaula bakal menguasai wilayah daerah Kuningan. Ngaran aslina Raden Arya Adipati Ewangga. Santosip Syekh Syarif Hidayatullah saat acara pengembangan ke wilayah urang para jamaah di Cirebon anu dihadapi ku Syekh Syarif teh dalam dakwah teh ternyata Hindu, Buddha, animisme, dinamisme, bangsa lain-lain. Syekh Syarif bingung untuk mengembangkan tugas dakwah risalah Islamiyah, maka Syekh Syarif ngaranglah satu media dakwah nu ngaranna Pantun. Apa Bu pantun? Apa pantun para pemuda apa? Pantun teh eta teh meunang ngamustak dina bahasa Cina hoatur. Jelas Bu? Pantun teh bahasa Cinana hoatun hartosna setengah perak. Ieu teh setengah perak kandung siloka dalam dakwah Syekh Syarif Hidayatullah. Ibu-ibu nu sarkumaha anu apal setengah perak lamun ditalenkeun menjadi 2 talen. Leres Bu? Isyarah kana yen 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pantun setengah perak lamun dipiciskeun menjadi 5 picis isyarah kana rukun Islam aya sabaraha? 5. Pantun poatu setengah perak lamun dibarukeun jadi genep baru isyarah rukun iman aya sabaraha? Pantun poatu setengah perak lamun dibengolkeun menjadi 20 benggol isyarah karena sifat 20. Pantun poatu setengah perak lamun disenkeun menjadi 50 sen isyarah karena akoid 50. Lamun dipeserkeun menjadi 100 peser berarti isyarah karena yen asmaul husna alatna ku kacapi kawatna 17 isyarah karena sholat teh sabeting 17 rakaat goongna ngan hiji isyarah nu agung ngan hiji. Terus Syekh Syarif Hidayatullah di hadapan Hindu Buddha tirinya ngarang media dakwahna pantun seueur nu arasub karcisna 2 kalimat syahadat. Karcisna 2 kalimat syahadat. Syekh Syarif langsung ngantun diantawisna Bu caritakeun teh Bu pantuna Bu. Carioskeun teh pantuna. Cek Syekh Syarif Hidayatullah preng dong preng gitu badannya gitu badan. Pun sampun kasang rubuhun kaluhur kanu wayungan kahandap kanu ngamparan kanu handap kahandap kanu ngamparan manganyangakeun sangu putih si walu kanu kaluhur kanu wayungan kahandap kanu ngamparan kanu nang deui patih urip sadayana kasur kasus karik sukma kurung rekat sukma kacana beriak sukma kadang dayang nu geulis tresnawati pangjaringkeun preng dong preng kitu taharita mah sebab anu hadirna orang Hindu Bu diambil heula karesepna ku Syekh Syarif ngan kabehina aya pantun beton di urang aya teh Bu pantun beton baheula. Pantun beton beda di Jawa Barat mah pantun beton preng dong merek semir eta bastol wadah minyak eta botol sukabura eta jajendol tuluy nu paranti masak eta kastrol nu ngabelgar eta pestol nu ngagayot eta preng dong eta pantun beton teh mah Sunda lauk lele osok matil balceuk peda make pentil anu ngajelegur ngaranna mortil di awewe ngaranna kutil di awewe dina leungeun ngaranna kutil di awewe ngaranna iteu. Itulah daripada dakwah Syekh Syarif Hidayah sur pisan anu lalebet Islam. Alhamdulillah. Selami Syekh Syarif Hidayatullah para jamaah
margi perkembangan Islam di Cirebon kacida pesatna akhirna kerajaan Galuh nyerang ke Cirebon di bawah pimpinan Temunggu Jayabaya di bawah Patih Kibaya Putu Bayu Patih Buyut Kalibarat dengan 60 kapolri pasukan berkuda nyerang Cirebon. Maka Syekh Syarif Hidayatullah dihadapi, alhamdulillah ibu anu 60 pasukan berkuda pasukan kapolri langsung lalebet Islam anu nyerang teh ka Cirebon ka Syekh Syarif lalebet Islam, alhamdulillah. Akhirna Syekh Syarif Hidayatullah eta 60 dibawa nyerang ka Galuh ibu, dibawa nyerang ka Galuh. Di Galuh teh langsung terus kabaca mau bisa menghadapi rombongan Syekh Syarif Hidayatullah, serangan Syekh Syarif Hidayatullah. Akhirna daripada eleh mendingan tilam maka di Buyut Kalibarat langsung nancepkeun Harupat Jali, Harupat Jalu langsung eta kerajaan Galuh tilam. Kerajaan Galuh Syekh Syarif domba loba ngalut ngeungkeun nyabandalet ngembak himat catang pinang akari bungkus selakan bumbu-bumbu merengkung bendera ngerempet di kadia salah kitik selak nama di batu sebelah kiri kamang sirum di batu ngabring sirum di naluhur batu kerincing muring sang keracak kerincing sorak rame keracak sorak kuda kerincing sorak kadali kuda. Ternyata tarilem teu aya sebab Syekh Buyut Kalibarat nancep ke Harupat Jalu jadi leungit ibu kerajaan Galuh. Bingung teu Bu? Bingung teu cara urang nyerang datang ke hiji daerah anu diserangna leungit lemurna leres Bu? Leungit ibu dongkap pengasaha Victorik urang awas sholawat tola al badru alaihi rasken Bu, jalan kurang sejarah ibunya, lagi masalah tentang pesantren, harus Bu, kurang sejarah. Cekap lamun setengah jam dari. Ibu para jamaah sadayana, Syekh Syarif Hidayatullah bingung, dongkap ke Galuh, ke pantilan kerajaan Galuh. Akhirnya Syekh Syarif Hidayatullah langsung ngayakeun panyuluh, panyari. Langsung Syekh Syarif Hidayatullah sidakap sidugu tunggal babahanan catu dia catu lopat sirbudi cipta rasa soca boten ningali di anggo ningali repeureum lambei boten ningali di anggo nyarios langsung balem hidung boten dianggo ngambe ceuli boten dianggo ngarungu langsung eta Syekh Syarif Hidayatullah teh kalawan napas sapa bulu tilutan sapa neja tina kanan sakidu metu saucap nyata langsung mapatkeun Raja Pamunah. Di antara Raja Pamunah Syekh Syarif Hidayatullah Rasul pupujaan agung pupujaan wali songo Kang Ayuga Purba Mire bobi lebah pangucap diri wanci teu nucar dengan maksana utama pangrajahkeun mangmunahkeun ulah utawi ulama udai kabadi ya sakti udah bandar dan sewa utai kayu patumpuk lemah pasiwa eta lain buatan aing buatan ku haji di rumah nanggal batur jenuh maka anut berarea maka bunga kupeteng aing isun suba injak Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah ibu eta nu tarilem teh kataringali sadayana alhamdulillah. Jadi bangunan-bangunan katingali jalman-jalman oge katingali maka ku Syekh Syarif Hidayatullah langsung pertama anu ditewak nyaeta Prabu Sanghyang Boros Anom. Prabu Sanghyang Boros cek Syekh Syarif Hidayatullah anjeun Islam moal adek Islam Syekh Syarif langsung 2 kalimat syahadat karena Hindu Buddha ibu. Maka sampai Syekh
Prabu Sangyang. Itulah yang ditempatkan dimungkinkan oleh Syekh Syarif Hidayah. Ibu Syekh Syarif teu gampang. Satu acan dua kalimat syahadat dibacakan syahadat jati, dibacakan syahadat panetep, dia syahadakeun bacakan syahadat Sunda. Hayang apa Bu syahadat jati Bu? Hayang terang, hayang uningan. Syekh Syarif satu acan langsung dua kalimat syahadat, dikenalkan dulu syahadat jati. Asyhadu syahadat jati kang ono ing buana panca tengah. Saya isun ayak seni sejati satu ne Allah pangerake Muhammad kang jebunake. Dikenakeun syahadat paratep, asyhadu syahadat paratep patutur gomo kang ono ing saking aki kang dari panjang urip ingsun madapari Allah kang dipanggil Allah wayangi Muhammad jadi manusia wujud kang sampurna selamat ing dunya selamat ing akhirat. Dikenakan sahabat Sunda asyhadu syahadat Sunda muji ka Gusti kanu maha kawa suci kawa mujakan kawasa anu nyata panjar barung pancar warna nelawidi ka indung ka bapa ka guru ka ratu kana wali ka nabi ka malaikat aya sakeun kaula ka eyang Prabu Siliwangi Mangkunagara anu calik di Panista ka Imas Arum anu can pancar emas ka eyang Marangga ka eyang Capang ka eyang Pangpang kaula nyuhun jaluk pangerahayu berusaha berkah selamat ya Allah ya Karim ya Allah ya Karim kakarak diucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul Islam kakarak dinya saha ngaran anjeun ieu kaula Prabu Sanhyang Boros Anom Islam moal anjeun Islam simpen di Panjalu tewak di Syekh Syarif saha anjeun ieu kaula Prabu Sangyang yang Pandahan Islam moal Islam dua kalimat syahadat disimpen di Bandung dijadikeun pati ukur di Bandung keturunanna Khalifah Apo Panghulu Musa au Muharram itu perjuangan Syekh Syarif Hidayatullah tewak di Syekh Syarif saha anjeun kaula Prabu Sangyang Taji Malela Islam moal anjeun kaula Islam simpen langsung di Kerawang ieu anu ngarunduykeun turunan Neng Raden Prabu Sangyang Taji Malela anu makomna aya di kota Senaut ujung kulon tewak di Syekh Syarif saya kaula di Pati Siput Islam moal nolak moal Isa nentang sapa Syekh Syarif jadi macan putih anu balentara macan loreng subhanallah ibu tadu sabirima abdi diajak jarak 7 mobil sareng almarhum Haji Qadir saksina masih aya ayeuna termasuk supir-supirna karena abdi di jalan dari mulai Cirebon ngembangkan sejarah Syekh Syarif sampai ke Panjalu subhanallah kabeh sing jerit abdi keur nyaritakeun masalah macan putih macan loreng eta di luhur mobil kabeh aya macan loreng macan putih seueur nu nyaksian ai abdi mah teu apa manggi luhur mobil abdi ieu kaget kabeh 7 mobil ningali di luhur mobil abdi aya macan putih aya macan loreng seueur almarhum Hajiana yang mawana ena Haji Ucok kabeh araya teh seur jamaah malum eta keur waktunya nyaritakeun eta tapi teu naon alhamdulillah cek abdikeun sawiosna eta bari nganteur ka Prabu Sangyang Boros Anom nu aya di Panjalu tewak deui Syekh Syarif saha anjeun kaula Argatala Islam moal nolak langsung disapa jadi onom terang teu onom Bu siluman ya aya orai siluman eta aya nah begitu ditewak ku Syekh Syarif aya putra mahkota Galuh Prabu Jaya Segara yakni Prabu Kiang Santang kagok bang mamang Syekh Syarif bener teh ai Syekh Syarif teh ka Prabu Kiang Santang sun Ramat Godog teh mamang panraina ibuna mantakan kagok kadang-kadang kiai oge ai batur ngaji itu ngaji ai dulur cicing anu kitu aya aya nu sok itu aya batur mah ngarojong itu ngagugeut ieu idul mah pahare-hare we aya nu sok itu aya ini awas bahaya ya nah ieu kagok Syekh Syarif mamang ceuk eta nu ceuk urang honing alo honing mamang itu dia ayeuna kaula moal arek langsung Islam sorangan berangkat maka beda ieu mah karena Prabu Jaya Segara Prabu Kiang Santang piwaliun langsung tidinya nembus bumi napak sancang langsung napak bega langsung berangkat ke Mekah alhamdulillah itu
Ya, akhirnya ibu Parjama Sarayana tidinya ibu Parjama dipindahkanlah kerajaan bu, dipindahkan kerajaan langsung galuh, langsung pindah pusatnya di Bogor Pajajaran. Pakuan ibu apa bu? Apa Pakuan? Apa Pajajaran? Dibangunlah di Bogor. Itulah ada yang namanya Lawang Gintung ayat daya, yaitu pintu gerbang utama. Ada Lawang Saketeng, ayah Lawang Saketeng ayah, jadi pintu alternatif untuk yaitu keluar masuk raja ya itu. Kemudian ibu para jamaah, itulah yang disebut dengan yang disebut Pajajaran, itu artinya pakubuan berjajar. Kubu ngajajar 5, istana ngajajar 5, Sri Bima, Gunta, Naruyu, Narayana, Manduro, sareng Surodipati. Jadi beda, kalau yang dikuasai oleh Pajajaran itu biasanya Bogor Surodipati, Galuh Surawisesa, di Banten Surosoan. Dibantu iya bagus ya, isara ibu barangkali isara ibu margi Galuh kalah carurik pindah ke Bogor, alhamdulillah. Makanya ya tajur itu artinya kebun besar. Di masa jayanya Pajajaran Bogor Siliwangi yang kedua itu pernah banjir besar banjir bandang, sehingga putih-putih paralip, kemang-kemang paralip, kabantaran kali termasuk jati-jati paralip, maka diabadikan sampai ayeuna disebut bantar putih, bantar kemang, bantar jati. Ayat daya ayo Pajajaran can beres gitu kan. Ini sambios barangkali aljah lu kasih jam sudah diangkat kali kan. Ibu terakhir bu, salib deh setuju. Ibu Paraja Masarayana, makanya waktu salita dibangunlah di Bogor itu bu, Pajajaran itu langsung yang disebut dengan program Telagarena Mahawijaya Sang Hyang Rancamaya Parakan Berenang Siang, termasuk dibangun adalah Pulau Gelis, ditambah dengan Pajajaran waktu itu adalah nyata ngabendung Lewi Si Patahunan. Ibu apal Pulau Gelis apal bu? Pulau Gelis apal? Lewi Si Patahunan apal? Satrasna para jamaah Sarayana tidinya Syekh Sarif Hidayatullah kasumpingan Padilahon itu Syekh Fatahillah, karena Samudra Pasai waktu itu sudah dikuasai oleh Pajajaran oleh Portugis. Rumah Kasultan Trenggono itu waktu itu di Sultan Demak sudah diganti dari Raden Patah ke Sultan Trenggono, maka ditikahkanlah yaitu ke Dewi Ratu Pulung. Akhirnya cek Sultan Trenggono urusan Samudra Pasai ayah sepuh di Cirebon, berangkat ke anjeun ka Cirebon ka Syekh Sarif Hidayatullah. Dokap ka Syekh Sarif Hidayatullah, cek Sarif Hidayatullah secara singkat anjeun tong nguruskeun masalah Samudra Pasai, tos langsung itu Banten yang dikuasai oleh Pucuk Umun itu yaitu Raden Arya Rangga Mulia Surya Kencana, langsung direbut eta ku Syekh Fatahillah, dikuasai wilayah Banten. Setelah wilayah Banten dikuasai, ditugaskan Syekh Fatahillah untuk menguasai Jakarta, Batavia, itu merupakan pintu gerbang Pajajaran. Maka direbutlah di sana menjadi Bupati Sunda Kelapa, mendapatkan gelar alias Pangeran Jayakarta. Kemudian ditugaskanlah untuk menguasai Banten Prabu Kesanghyang Sabakingking, disebutkan Maulana Hasanuddin keun antara beugeun we. Nah, satrasna Ibu Maulana Hasanuddin untuk menguasai Bogor belum mampu, sehingga dilanjutkanlah yaitu Syekh Maulana Yusuf Putrana. Serangan di Bogor menuju Banten jumlahnya langkung seueur ribuan,
di bawah pimpinan Rogol Bang Segara dihadapi, diserang, di sawah itu tidak menghadapi serangan, maka ayeuna aya Kabupaten Serang. Ada ya. Itu Kabupaten Serang itu tidak menghadapi serangan di sawah. Sawah itu Serang. Akhirnya tinggal nyesa 40 hiji Rogol Bang Segara langsung ke gunung, yaitu ke gunung deras langsung disapa. Jadi Aca nu 40 ditarui ku Maulana Yusuf ka Bogor nggak mau, asup Islam nggak mau, maka disimpanlah di Cibeo jadi Baraduy anu 40. Jadi di Bogor Baduy teh paham di Pajajaran. Santos gitu langsung di Banten nyerang Bu Maulana Yusuf ka Bogor. Nafsu Maulana Yusuf kami menyerang ka Bogor, bitung-bitung di Rengkasan menjadi ayeuna diabadikeun Kabupaten Rangkas, bitung tarun Kalbak menjadi Kabupaten Lebak. Langsung datang ke wilayah Bogor, kapedak di hiji gunung nu sareng Raja Singa disebutkan ayeuna Jasinga. Aya Jasinga ya. Aya Jasinga ya. Aya teras ka Ciaruteun hujan gede langsung mareuntas. Da hujan gede teras banjir habeh eta rombongan Yusuf singga rudeg, maka disebutkan Cigudeg. Aya mawa tanggungan mawa panggulan kabeh langsung eta di wilayahna ngariuhan di eta saud, makana wilayahna aya nanggung aya sapanyaungan eta aya akhirna amplop lah jeung rombongan Pajajaran dipimpin ku Prabu Sangyang Rangga Gading di hiji gunung ngaranna Galuga. Galuga ya. Galuga itu tilas galungan Maulana Yusuf dengan rombongan Pajajaran Prabu Sangyang Rangga Gading. Maka Pajajaran dikejar ku Maulana Yusuf langsung asup kana leuwih, tina leuwih langsung ngalaliang disebut leuwih. Lompat Pajajaran langsung kanyahoan keur ngarinum tina make batok disebut cai. Terus dikejar deui areun istirahat, maka aya Ciaruteun, aya teh Ciaruteun. Tirak areureun ari istirahat, urut ari istirahat eta rombongan Pajajaran jeung Maulana Yusuf, eta Pajajaran langsung ka Gunung Cibodas disalpak menjadi arca. Rombongan Maulana Yusuf masuk langsung ke Bogor, pas di Gunung Batu tanjakan Sarijang. Maka di pihak Pajajaran saling panah. Jembatan Merah itu jembatan merah tapi memang udah berdarah, kecuali di zaman Pak Harto eta jembatan koneng ayeuna geus beureum deui nya. Bener sebab darah ngayapak ti ditu mana ti dieu mana tijakan Sarijam tina tanjakan Sarijam mana ti dieu mana, jadi mana teh Pak Abdu di luhur, jadi Paruragan di tengah jalan, makana aya wilayah Panaragan, aya Panah Maruragan di tengah jalan. Kartos teras dirinya Maulana Yusuf masuk, aya orang nguplok Maulana Yusuf penggawa penjaga di eta Pajajaran ngaranna Masjong Masju anu Islam untuk menghancurkan Pajajaran, kami butuh 60 kaproli pasukan berkuda. Maka langsung asup eta Maulana Yusuf dibukakeun lewat pintu alternatif langsung, yaitu Lawang Saketeng. Di Lawang Saketeng Maulana Yusuf langsung ngarajol ka jero Kuta. Apa jero Kuta Bu? Langsung wilayahna langsung dikuasai, nebikeun ka langsung eta kerajaan Pajajaran Bogor dipimpin ku Prabu Seda. Anu Prabu Seda ieu membuat prestasi batu tulis untuk mengenang jasa-jasanya orang tuanya Prabu Siliwangi nu kadua Sri Baduga Maharaja Prabu Jayadewata. Batu tulis, ibu terus apa batu tulis Bu? Apa itu batu tulis? Itu para pemuda, itu batu tulis itu bahasa Kawi, bahasa Sangsaketra, ditulis dengan huruf Palawa. Di antaranya kieu, waktu gengkung ini sakala. Purana pun dibahasa dia ngaran Sri Baduga Maharaja Prabu Jayadewata, Ratu Haji ing Pakuan Pajajaran. Terus jadi haji Siliwangi. Dia anak lahian Batani Skala. Sasida Mukta di Guna 3 di Telu. Saat Guna 3 di Guna 3 ing Nusaralang nian samida Telagarena Mahawijaya Sangyang Baranang Siang parakan Pancaracamaya parakan Berang Siang Panca Pendawa Tiban Bumi 1455 Saka. Itu prasasti batu tulis. Makanya anjeunna begitu mulai nyerang, maka Prabu Seda langsung hiber kabur
nyaeta kayak di daerah nu ayeuna diabadikeun kampung Puroseda. Aya Puroseda? Aya Puroseda? Itu di Leuwiliang. Di mana? Di Leuwiliang. Puroseda itu tilas filmnya Prabu Seda, maka kerajaan Pajajaran difilmkanlah yaitu oleh Prabu yaitu Mbah Dalem, termasuk tidak Pak Nanjung yang Mbah Dalem Purwagali difilmkan, maka hilanglah itu Pajajaran Bogor seperti Galuh Ibu. Makanya Ibu perjamaah sadayana tidinya langsung Maulana Yusuf tadinya munggawal ke Istiqlal bahwa Maulana Yusuf itu di Bogor masuk 1526 kurang langkung jumlahnya 7 tahun mengembangkan daripada syariah Islamiyah. Makanya 1687 datang rombongan Belanda untuk mengontrol ngoreksi bekas peninggalan Pakuan Pajajaran termasuk batu tulis dan diperiksa situs-situs yang lain, maka letaknya tepat oleh Belanda yaitu Gubernur Jenderal Belanda tahun 1745 Gubernur Jenderal Baron van Inhofe dibuatlah Istana Bogor. Ayah ini Bu Ayah. Nah, cuman rehabnya sampai sekarang itu langsung setelah diduduki oleh Inggris maka dirubahlah oleh Gubernur Jenderal Thomas Raffles, yaitu disisakan sebagian dijadikan yaitu Botanical Garden menjadi kebun raya itu oleh Inggris, yaitu yang namanya kebun raya. Ibu-ibu para jamaah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala melalui Isra Miraj, melalui keselamatan pesantren bahwa kita sedikit tampak tidak secara yaitu secara itisor bahwa semuanya adalah perjuangan para salafun soleh termasuk di Bogor Maulana Yusuf, para habaib, para juri Rasul untuk terus mengembangkan daripada paham ahli sunnah wal jamaah bermazhab imam sampai mudah-mudahan orang istiqomah orang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tingkatkan amal ibadah puasa urang, amal ibadah sholat urang menjelang urang bulan suci Ramadan, menjelang malam nisfu Sya'ban. Salam sajagena urang doakeun terakhir Ibu Kiai Ahmad Ferudin di Semar parantos membuka Ipa pesantren Darul Dakwah Arisalah pangrojong di sadayana untuk Tuhan nyunkeun dukungan doana pangbimbingkeun malu masih kene anom termasuk oke titip kasih para Tuhan termasuk ka Bapak Lurah, mudah-mudahan mantena aya dina kamajengan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hapunten nuka suhun waktu memang terbatas. Sakitu narupihatun hadal bawa kumain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.